Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kalbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak ngalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ci luncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturken galur ti rasul. Lincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya, contohin urang sadaya kiblat kahirupan urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, hayu urang nyarande ka Gusti Murbehing alam. Muga-muga gempangan urang sadaya, riungan urang sadaya di ieu tempat sing jadi cukang lantaran jadi amal kasolehan ti dunya nepi ka akhirat. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligo, hormatkeun simkuring, guruwaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur, kades kadus RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapa sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Nu baleg ye. Oh, bisi beda niat pah. Tukang dagang matak daeke neangan untung, dalamun teu untung mah eureun dagang. Tukang tani neangan hasil, dalamun teu hasil-hasil mah areureun tina tani. Tah ari ibu pangaosan neangan naon. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geratanya ka ustad nu deket, pa ustad kitu naon fungsina ilmu, maka eta ustad bakal ngabukakeun al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun ilmu cahaya, pertanyaanana geus kaoncoran acan urang ku ilmu urang, urang ngaku jawabanana acan. Kabeh nu hadir di dieu arapal ilmu tahajud, geuning unggal peuting malolor. Kabeh arapal ilmu sodakoh tapi naha yatim miskin diarantep. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tapi naha ustad ge burger wae. Berarti lamun kitu ilmu teh boro-boro ngoncoran batur ngoncoran awak sorangan ge teu pati bisa. Matak dina ceramah teh entong sok deuk ngoncoran batur sabenerna ngoncoran awakna sorangan. Well. Hiji tah. Tuh pan ibu ge apal ilmu kasalaki kudu hormat nyaho
tapi naha nalika salaki henteu usaha naha ibu bet judang jeding jeung jemras jemris. Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Deuk kaoncoran kumaha, jadi ilmu didinya bakal bijil cahaya, tah maka bijil anu disebut nurullah. Aya nurullah teh cahayana Gusti Allah. Di mana letakna nurullah? Hiji dina amis budi, dua dina ramah, tilu dina someah, tilu opat dina darehdeh, kagenep dina hate nuwening galih celik putih ejeng celak herang, kakara aura urang bakal aya nurullah, cahaya Allah, lamun sifat hirup seperti kitu. Dek aya cahaya Allah kumaha? Baeud wae ditanya jiga nu embung, keding wae. Batur meuli gedong nyeri hulu. Gerap pertanyakeun cahaya Allah nu mana nu aya dina awak urang. Da cahaya Allah manitah nage tawado, bersih hate, nyaahan, dedehan, nyeri hate lamun urang can bisa melaan batur, teu ngeunah diri lamun urang can bisa nulungan batur. Ieu nurullah teh. Teu kudu jauh dijugjug, teu kudu neang nu anggang nu ngaran ilmu. Koreh keunu deukeut bae, teu kudu nyiduh ka langit bisi lamokot kana diri. Teku dunia nu anggang sebenarnya ilmu ayana hatena masing-masing. Nya di mana atuh eta ilmu teh? Ilmu teh ibu ayana awak ibu, panon jeung awasna, suku jeung lengkahna, biwir jeung ucapna, ceuli jeung dengena. Lamun bener eta aya ilmu tuluy kacahayaan ku Allah, biwir bakal eureun ngagugoreng batur, ceuli moal beuki kana gosip, panon moal pernah popolotot ka nulian. Samemeh urang molototan kagoreng patutan batur, polototan heula kagoreng patutan diri sorangan. Ulah nepi ka ani kagoreng patutan batur wawuh, tapi kagoreng patutan sorangan teu wawuh, si eta lolong bonconong batina. Well. Bari teh teh nu kitu teh pan kabeh kitu. Tuh. Kudu apal panyakit panon. Panyakit teh kedua, hiji nunutan kedua sare. Bapak mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun nu 1.000 aiteun teh di masjid nunutan. Angka hiji katempo, angka 0 teu katempo. Angka 0 teu katempo koropak datang dadakan. Keblus teh nu 100 da bae ngasupkeunana bari nunutan disigeung ku DKM HD cenah mane infak aing teu sadar juga aing sedik 100 nu lapur. Balik ti masjid ditagih ku pamajikan, Pak, mana keur beas pan ngahuleng harita keneh. Kunaon bapa ngahuleng? Astagfirullahaladzim. Kunaon bapa istighfar? Wah, mah cilaka. Sodakoh dianggap cilaka. Heku naon bebeja ka pamajikan aya naon bapa tarek ngasupkeun nu 1000 aiteun bapa nunutan di masjid ngadun geblus nu 100 eta ceuk pamajikan ceuk aing ge eureun ka masjid teh narunutan teh Pak jerete teh ceuk pamajikan cicing bapa na di dieu ari mamah ka mana ka masjid deuk naon deuk salat lain deuk ngabongkar koropak tina panon panyakitna adalah nunutan naik deui tina nunutan kana sare kade imah panyakit sararea. Lain sare panon ieu tapi kade sare panon batin. Geblus ka masjid poe Jumaah batur khotib si eta sare, batur wiridan si eta sare, batur ngadoa si eta sare, bubar ti masjid si eta nu bakal ngocobrot tentang masjid. Teu hayang cenah Jumaahan di Garut. Naha? Ustaz geus sesat kitu. Cenah teu gagabah sia ka dulur urang nyebut sesat. Deuk teu sesat kumaha cenah Jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah. Eueuh wiridan-wiridan acan. Ditanyakeun teh ka PRT, PRT cinta bener di Garut aya Jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah, ceuk saha, ceuk si itu tong dianggap jang naha molor ti barang datang. Naon maksud kuring sare? Lain sare panon ieu, tapi kade sare panon batin. Jelema nu sare panon batina, beunta kana kalakuan batur, nyaho kana kagoreng patutan batur, akrab jeung ka teu ceurgan batur, tapi si eta poho kana kagoreng patutan dirina sorangan sahingga amal leutik asa gede batur dianggap carang karuntah. Well ta. Galeuh deuna. Matak nu ngaran hirup mah gerap piceun. Naon nu kudu dipiceun? Rasa. Bisa ulah boga rasa bisa, pinter ulah boga rasa pinter, daek ulah boga rasa daek, alus ulah rasa alus. Ieu nu kudu dipiceun teh. Soleh ulah boga rasa soleh. Sabab nu kedul digoda ku kedulna, nu daek ge sarua digoda ku daekna, urusan doraka mah sarua.
Nu kadul pangajian digoda ku kaludna, anu daek ge ieu digoda kunaon ku ujubna. Matak teu saeutik pan bubar pangajian, tibarana ngaos atuh. Tuh. Ujub datang. Dregdeg maca Quran, nu kadul maca Quran digoda ku kadulna, nu daek maca Quran digoda ku riana. Serak saeutik arah asa serak, na kunaon tos ngaos Quran sawengi, tuh geuning. Bener teu, Pak? Matakna nu disebut ibadah teh nu mana atuh nu disebut ibadah mah lain nu nemrak hareupeun manusia tapi nu disebut ibadah mah anu nyumput dina hate nu cukup Allah anu apal ba. Cicing ye rada berat itu nerangkeun nu kieu teh ayeuna ibu pangajian tong untung dianggap ibadah heula da beda tujuan kadang-kadang kasalaki bebeja pa enjing teh aya pangaosan nana gerhana mah nya emak teh make kongkorong tah naon urusan kongkorong jeung pangaosan. Salakinya ah jual domba belikeun kana kongkorong ngadak-ngadak si eta leumpang jadi dongko timpal pinggul ti dieu nepi ka dieu rasa maneh pamasalakinya ah di jalan teh nu diobrolkeun teh ieu teh 15 gram nu sabeulah tah ieu teh 14 gram nu sabeulah nah da mustami teh hayang mantog nah teu sudi anjir ngabandungan jelema gelo kitu malahan malamun nyamper teh ke sakedap cenah bade nyebur heula rerencangan digibrig-gibrig hayung ngaos. Judulna pangajian tapi hatena deuk kriya ku pangaboga nanaonan perkara kitu. Bener. Tuh. Sing lidkeun tiung ka tukang da eta atuh anting ladang lebaran. Keur mah heueuh hareudang katambah dibuka hareudangnya aduh teu kiat. Inilah kagoda. Matak gedong sigrong mobil mewah sawah lega jelema nu teu boga sifat rasa teu boga rasa boga teu boga rasa pinter teu boga rasa daek teu boga rasa bisa mampu artina diserenkeun ka Allah langsung bisa dibisakeun alus dialuskeun daek didaekeun pinter ge dipinterkeun matak gera bejakeun ka jelema pinter ulah boga rasa pangpinterna iblis datang Allah leungitna teu saeutik jelema cilaka lain nu bodo tapi jelema pinter datang sombongna well ta. Tapi heueuhnya. Teh. Matak saha atuh urang teh lamun tandingan Allah, lamun tanpa hidayah Allah, tanpa atikan Allah, tanpa pituduh Allah, urang teh jelema salah tuluy-tuluyan, Pak. Matak didinya tepatna manusia kudu bersyukur, daek bersyukur ku daekna, bisa bersyukur ku bisana, pinter bersyukur ku pinterna. Carina jelema nu bersyukur mun geus pinter, daek ngoncoran jelema bodo, lain nyalahkeun jelema nu bodo. Ai urang geus bisa teh kumaha ta kana eueuh kabisa teh beleguk maneh mah hirup teh tempo akan deh. Ta eta nu maksud guring teh da ieu ge nu teu datang ka dieu nu salah mah lain nu teu nu salah mah lain nu teu datang ieu ta nu salah mah nu daratang edek dibuktikeun sok ari ibu nyamper pangajian kana osok kana tara kanu osok nah anu tara-tara disamper tuh Pak nu osok mah teu kudu disamper da judulna lagi osok justru kawajiban anu osok mah gerak samper anu tara ngarah jadi daek pertanyaan nah anu tara-tara disamper da tara berarti ibu teh suudon sabaraha kali ibu ngajak nu tara lebok tah bener ya bener Pak. Henaha atuh panon teh loba teuing lalajo pedah batur teu ibadah, lalajo panon teh pedah batur teu ngingki ka masjid, pedah batur teu diudeng, pedah batur teu disorban, tong lalajo teuing nu kitu aya amal anu leutik anu Allah cukup apalna, maka hate nu kitu nu ku Allah bakal dititipan kasuksesan jeung kamajuan dina hirupna. Matak lamun hirup ya kabeh hayang maju sumputkeun amal ibadah cukup urang jeung pangeran anu apalna ulah pernah nemrak hareupeun sasama hirup. Ya mah atuh da kumaha geus barang bere dipoto. Yeuneut ka Aljabar geuning Pak. Aduh. Iya panyakit. Iya kaum iya. Yeuneut ka Aljabar ka Gede Bage 300.000 nyewa bus. Sodakoh mah ka tatangga anu miskin cantang tu sakitu. Cinta bade ka marana ibu ka Aljabar Asep. Cinta bade naon ngiring netepan si eta ka masjid deukeut ge tara unggah. Belenyeng ka Aljabar nah dari ditu teh demi tak demi lain ibadah selfie
cepret foto paragbag dina Facebook, alhamdulillah cenah abdi paratus ka Aljabar nu kadua kalina. Nah, da tatangga teh dahar mah teh dipalire. Ibadah nu mana sebenarnya jadi andalan engke keur nulungan urang di akhirat? Bener, Bu. Nah, sabodo ahli diulum diheug teu kajieun. Matak Allah bakal nitipkeun ilmu ka eta jelema lamun hiji sifat rasa leungit. Lamun bapa hayang beunghar babari, ulah sombong nalika keur miskin, maka Allah bakal nitipan sifat beunghar. Naha miskin wae henteu sombong, dibere ka beungharan bakalnya akan nu miskin nu aya dina hatena adalah parentah Allah lain parentah hawa nafsuna. Lamun ibu hayang pinter, bapa hayang pinter da babari, piceun sifat rasa, ulah rasa bisa, ulah rasa maneh, ulah rasa aya, maka Allah nitipkeun eta ilmu sehingga ku ilmuna bakal mampu ngoncoran jelema bodo sabab urang ngalaman jeung ngarasakeun jadi jelema bodo. Mangka tina perkara ilmu dibagi kana tilu tingkatan, hiji jelema nu karek wawuh kana ilmu, dua jelema nu geus bisa nyicikeun ilmu, katilu jelema nu geus bisa ngamalkeun ilmu. Nu ngariung di ieu tempat, tingkatan ilmu nu mana anu urang geus aya? Bisa jadi urang mah karek wawuh kana ilmu can bisa nyicikeun ilmu. Jelema nu karek wawuh kana ilmu, cai kolomeran ge dianggap lautan sehingga dirina asa pangbisana, asa pangbenerna, asa pangalusna dianggap batur teruntah kabeh padahal hakikatna ilmu urang disebut pinter lantaran jasa jelema bodo. Rek disebut pinter kumaha lamun nu bodo? Bener. Da disebut beunghar teh lantaran aya si miskin, deuk disebut beunghar kumaha lamun kabeh jelema baleunghar. Matak bersyukur pa ayana nu miskin teh carana jelema nu beunghar bersyukur ka nu miskin, gerat tulung anu butuh, gerat talang anu susah, gerat jahit anu teu teuleum, gerat oncor anu poek, gerat tulungan ka sangsara anu miskin. Ieu teh syukur di dalam beunghar ka nu miskin. Bari lalajuan anu miskin gede jasana, aya nu maot nyokot pacul panghelana nyieun kuburan, aya nu maot nyokot pasaran tahlil 100 poe si miskin mah tara eureun. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna jug nyieun kuburan sorangan. Manusa tetep butuh kubatur. Heeh. Disebut pejabat teh lantaran dicoblos ku rakyat, dalamun rakyat teu nyoblos mah si eta cantang tuh jadi RT acan. Matak saenggeus jadi pejabat teh tong somong-somong teuing, hei pejabat tong ngajodoh ku enak kursi, turun atuh ka rakyat euy. Maranehanana dahar di restoran rakyat mah beas 400.000 nepi ka linglung kana sirah. Maranehanana datang Idul Fitri naon nu jadi kabingung, tapi ke rakyat leutik bingung, budak can kabajuan bingung, hayang ngirim ka inung bapa bingung, hayang barang bere ka tatangga, coba si itu makan aja pisang dua kusilaing weh. Bener pak, termasuk ustad sekalipun boga nama besar jadi ustad karena ayana jamaah. Matak ustad eta lain bapa jeung ibu kudu nuhun ka kuring, tapi kuring kudu nuhun ka ibu bapa. Naha dalamun ibu bapa teu datang jeung teu hadir, na kuring teu ngomong jeung temok di dieu pak anu kudu dipunculkeun tawado hiru. Bari ieu teh pan gede jasana ngayakeun pengajian kita tuh para pemuda anu init ka Bandung, idit ka Jakarta, arusaha diditu balik ka dieu ngariung urang ngayakeun pangaosan cenah kitu tadi teu dongengna. Tah matak ibu teh lain nuhun ka ustad nana, kudu nuhun mah tuh ka para pemuda anu dilaluar. Naha ieu teh jasa aranjeunanna sehingga bisa jadi perkara ieu. Well. Huh. Asli tah. Situ percaya. Heeh. Sok atuh urang kosongkeun ulah boga rasa dina diri, jelema anu teu boga rasa dina dirina maka Allah bakal milih kamajuanana, Allah bakal milih tina segi ilmuna. Jadi hakikatna nu ngaran kahirupan urang teu wala kaya, la haula wala quwata illa billah, sakabehanana ge takdirna ti Gusti. Bapak punten lalajoan ya kuring sok tinggal, aya teu merek pi ustadeun? Kopeah henteu, sorban henteu, udang henteu, gamis henteu, baju ge biasa kieu, calana biasa, ngomong-ngomong biasa. Aya teu merek ti ustadeun tempo tina beungeut. Da di tempo-tempo ku kuring mah bapa ibu anu ti ustadeun mah tuh gararagah.
papan anu merek pi ustadeun mah bakal kaciri gamisna ngangsar udengna badag disambut geuning ku para jamaahna lamun sumping teh wilujeng sumping al-mukarom da pedah digamis da urang mah anjir ku hare-hareana ah aya nu ngagabrut nini tapi bapak kudu balik kana diri urang pariksa kana awak sagala rupa perkara moal kajadian tanpa aya izin takdir Allah artina ieu teh pelajaran hirup keur ibu pelajaran hirup keur bapak geuning takdir lain ayana baju geuning takdir lain ayana kopeah geuning takdir lain ayana udeng geuning takdir lain ayana gamis takdir mah pamilih Allah pikeun jelema nu dipilihna jadi kuring teh wayang nu keur diigal-igal ku Allah naon anu kudu disombongkeun dina awak kuring teu perlu Keheula teu da. Ieu ge ngomong-ngomong biasa Sunda, orang Garut urang Sunda, kuring ge di Bandung Sunda, nya meuh jeuh lamun ngomong-ngomong Sunda. Ai urang mah cicing di Garut, ai ngomong ku Indonesia. Jadi we tak tektok, awas jangan main sisi balong nanti digejebur udah teu balik kitu. Awas jangan main sisi Solokan nanti palid keh. Nepi ka Sokota hirup teh. Kurumui akina ti kota, cucu kakek dicari-cari gok di dieu beuki kacau. Tembongkeun wibawa Sunda, tembongkeun jati diri Sunda, Sunda keuna kuwiwaha, Sunda keuna kumartabat budaya Sunda, maka kuring urang Sunda ngomong geudeuk Sunda. Bener. Ulah urang Garut leos ka Arab jadi balik ka Araban. Urang Garut leos ka Jakarta, balik ka Garut jadi Jakartaan. Jengkel gitu leh. Jengkol gitu. Teu perlu budaya batur tong dibawa ka urang, tembongkeun budaya urang nu sabenerna, bener? Termasuk urang agama Islam, ba. Teu kudu ngiblat ka Arab. Naha sabab budaya Arab jeung budaya Indonesia itu bakal beda. Lamun urang ngiblat ka Arab, nabi bisa bapa nembongkeun budaya Arab da moal bisa. Tuang di Arab ku tilu ramo, sabab nu dicokot adalah korma. Cobian bapak tuang kutilu ramo nudu bikin angin kacang nepi moal batuk heeh kaharti di Arab di masjid tara aya pupujian langsung we bab sholatnya geblus ke masjid kajian duaan berjamaah duaan coba di Garut mah aya metode heula naon ngaranna pupujian kening aya abah eling umat muslimin muslimat hayu orang berjalan awa dak mikna butut maah sholat subuh akhirnya setengah genep maghrib kunaon di Garut aya nu kitu budayana kunaon di Arab awa nu kitu lain budayana beres pak nah hatu di urang magejeng ayo pupujian ngolo supaya anu teu ka masjid daya ka masjid geuning di masjid teh acan geur eta keur pupujian keneh jadi pupujian teh identitas ka hartos rupina nyata cenah emang matara tara pupujian langsung we ka masjid deuk sholat talamun emang tara tong ngageunggeureun nu osok tong kapangaruhan anu tara agama teh pigawe ku masing-masing bae lain pasea pupujian jeung henteu aing megawe henteu kunaon eta hate hayang we gurger well matak beda di Indonesia ceramah beda di Indonesia mah ceramah teh kudu aya bodoran naha masyarakat babari jenuh di Arab mah lempeng ba ceramah teh nerangkeun surga nerangkeun neraka jamaahna nerangkeun neraka ceurik jamaahna nerangkeun surga kabita coba di Indonesia nerangkeun neraka surga jamaah mantog ha bener naon ceuk ustaz neraka surga capek anjir gitu. Matak di Indonesia kudu bikin metode ceramah teh supaya bikin betah gitu tah supaya bikin ungut-ungutan gitu tah nyieun metode mata kuring ceramah nyieun metode minimal ibu teh betah gitu ulah eleh kudang dutan di nadang dut mah aduh di jam 8 lalajon bagi jam 5 kuat nagog gitu dah diajak balik usah lagi hayu balik cicing rame keneh coba na pengajian diberes sajam juga teh bujur hayang balik metode iya teh metode wali songo teh ngolo ku wayangna nya diolo geuning bangsa urang teh ku wayang saeng muncul we wayang golek bijil we ti jelekong bapak Asep Sunanar Sunarja ieu teh ngolo dina agama bijil geuning kakawen
semar-semar ya winangun semar kuncung danar wulung luk semar dan gebog lengit diri nusayakti ilang rupa nusawarna janggelek jadi satria kanca wey tuh nu tukangan bapak-bapak bari ngaharewas teh sangka cenah teh ustad geur kasep teh alus sorana nuhun Pak nuhun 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 bari eueuh nu ngomong kitu teh eueuh tuh lamun dina alam kahirupan kumaha bayang nerangkeun kasabaran hirup mapak baya kena lara dihin pinasti panggih takdir teu bisa dipungkir kulak canggeum bagja diri aya dina kakawasaan pangeran wih ya pangeran ieu teh nerangkeun kasusah mapag-mapag baya bayu kena-kena lara balangsak tah ibarat jelema keur bobogohan cenah rumah tangga bakal bunga geuning kanyataan mah geus rumah tangga ngadeun susah mapag baya kena lara. Matak ulah anti bapak kena wayang. Punten cenah dieu anti kena wayang. Komon rageung wah naon cenah wayang bid'ah dolalah neraka. Heeh ai semar gleg-gleg. Tong sok kitu ieu teh tata cara wali songo nepi ka bangsa urang ternyata lewat budaya. Naon atuh budaya? Nada. Naon ai nada? Tradisi. Naon ai tradisi? Kabiasaan. Tak urang teh geus leungit pak kabiasaan. Datang Idul Fitri supaya kokoh ku duduluran. Anak urang dituliskeun dulurna nyai anterkeun tah rantang ka dulur maneh. Legedeut Idul Fitri ka ditu, legedeut ka dieu saingga budak apal. Oh iya dulur urang leungit budaya kitu. Bandungan ayeuna pak dulur asa batur, batur asa dulur. Matak tong leungit budaya urang sebenarnya asli. Kolot baheula boga budaya, lamun barang dahar tong meuhulaan kolot, kolot heula barang dahar sehingga urang teh dialas ku kolot, apan ayeuna mah bobogo bae ku anak. Leungit tah budaya. Kadua nu disebut budaya adalah nada. Matak bapak ulah pernah nyebutkeun anti budaya, sabab budaya di dalamna ada nada, adan make nada, ngaji make nada, lamun ceuk bapak anti budaya wayahna adan tong make nada. Teu kabayang di masjid Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayalah sholah, hayalah sholah. Saking ku embung make nada sieu make atuh nada ngan kudu akur nadana Bilal bin Rabah jagona Allahu Akbar Allahu Akbar nada raoseut. Nya ngan di urang mah entong dibere ada nu alus teuing. Bere mah ada nu dina subuh hees ilmu teh. Matak ada di urang mah entong nu alus, nu goreng, nu kerebek sora, nu hoak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hudang kabeh jelema. Mau terabeng ke masjid ngan leudeuk salat dengan kebuga nu adan. Inilah nada. Ngaos Quran ngeunah teh make nada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nada eta. Nya nerangkeun sifat wajib Allah 20, kolot baheula make nada, wujud kidamba. Lil hawa kudrot iroda terus ilmu hayat sama basor kalam haliman samian bandunganku bapak tuh nini apa kenih nah pendidikan bareto make nada bener mata entong anti karena bab nu kitu teh da anti sote lamun pahili ibu resep dangdut pahili jeung adan ta eta pi omongan drekul teh tayeun adan jiga dangdutan hayalla sholallah hu hayalla tah si eta nu kudu ditewak atuh ing tuh
pahili ngaji Quran, pahili jeung karawitan, taud alus, bismillah alus, nah peletuk teka dituna, bismillahirrahmanirrahim, beletuk teh saupami antelepat urang kantos tepang kumacek mustami nugelok pahili matak tong pahiri hiri tampian pagirang-girang pancuran gerak cicing dina potensina masing tah aman hiru asli ya. Sok di Arab ayah halal bihalal, oh wah di Arab nu ayah teh di Indonesia naon eta geus jadi bagian daripada budaya bener. Matak teu kudu pasea kanaha atuh di Indonesia loba pisan perbedaan wajar. Bapak maca salawatnya aya nu sarupa da eueuh, aya nu maca salawat jiga es lilin, Allahumma sholli ala Muhammad, aya oge nu maca salawat gairah salatu ho ho salamu ho ho ala toha rasulil ha ha, beda jeung nu tadi. Aya deui nu maca salawat jiga nu jengkel salatullah salamullah ala toha rasulillah, samut ku jamaah aji-aji eta barareda entong pas aku beda tetep nu dibaca mah salawat kene salawat selesai. Bapak aya nu maot ngilu tahlilan, cara tahlil di urang aya tilu, anu tungkul nu ngagideg jeung nu muih, aya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deg dahar, aya nu bari ngagideg la ilaha illallah la ilaha illallah cing teh mang naha teu tungkul tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare, jadi emang di kudu gideg ngarah teh sare. Lol deui nu katilu numui illallah illallah sajam setengah, nah da teh dahar-dahar acan golok-gokong ge uger. Balik di masjid ayeuna si eta nahlilan batur isuk mah ulem, urang nu boga uleman ternyata si eta ditahlilan deui ku urang. Nu tungkul nu ngideug jeung nu muter tetep nu dibaca mah la ilaha illallah. RT jeung kadus, kadus jeung ustad, ustad jeung jamaah, jamaah jeung tukang son, dakwah ku carana masing-masing. RT dakwahna ku pamarentah, ustad dakwahna ku ceramah, tukang son dakwahna ku ngoprek eta, ibu-ibu dakwahna ku datang, kabeh ge keur darakwah. Entong asa aing pangbogana nilai, kabeh ge keur dinilai, matak piceun sifat rasa maneh. Bener. Tapi ibu teh keur dakwah itu cimok blok teh tadi deuk naon balik kitu. Lamun lain boga nilai dakwah geus hayang balik, Pak. Tuh pemuda anu di kota arusaha doakeun ku ibu teh ieu terjadi teh karena pemuda anu di luar balik ngayakeun halal bihalal song nu 100 ribu nu 200 ribu nu 1 juta urang ngayakeun euy pangajian saha nu untung urang har bener tuh Bang. Berarti ibadah nu paling gede saha itu tuh donatur nama para pemuda disebut al-mukarom, sabab al-mukarom teh nu mere lain nu dibere. Matak bapak tadi nyebut al-mukarom nana gerhana muringkak bulu punuk, da al-mukarom nu mere lain nu dibere, sedangkan posisi kuring ayeuna nu mere tau nu dibere. Heeh, al-mukarom itu tuh donatur nuhun al-mukarom. Atuh eudeuk cenah cek ustaz jadi al-mukarom mung kopi ke bapak. Dan al-mukaromah kudu mere lain dibere, sedangkan kuring posisi ieu teh dibere lain nu nya matak pek we al-mukaromah keur bapa. Bener ya tuh lalakon hirup anapun kahirupan setiap manusia sarua wae, bener salah daek kedul alus goreng rampa kana awak, bener salah na daek kedul na alus goreng na kabeh ya pada boga. Iya bapak-bapak anu dipengker osok bapak bener osok salah tugening, matak lamun urang osok bener osok salah tong lalajo kasalahan batur da urang ge osok salah jiga ibu osok daek osok kedul gera eureun nyariteukeun kedul batur da ibu ge osok kedul jiga tugening batur teh urang urang teh matak bikin rasa artinya rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur urang, tengenah na batur tengenah urang, matak Islam datang tetarima ku hate anu make rasa sehingga batur susah bakal hayang melaan, batur bingung bakal hayang nulungan, batur tijalike hayang mantuan,
iya Islam teh nu boga rasa pak jahingga ayana teh Islam aya ngan rasa sakapeung eueuh. Bener iya pangajian bisa jadi karek pangajian can aya rasaan matak paingan batur teu kabita ku pangajian urang da rasana eueuh. Dalamun bener ibu pangajian mah jujur balik pangajian teh bakal semea dareh deh alus budi hade basa nyaahan asihan dedehan nulungan nu goreng kasalaki jadi alus anu teu ceureug jeung tatangga menta hampura nu teu akur jeung dulur jadi akur inilah ladang pangaosan lamun teu kitu rada meujeuh batur teu kabita ku urang da urang pangajian ukur seremonial ulem ustad tagogeun son jamaah aya isukna angeus bener naon proses kahirupan kahareupna leungit heuh nu diulem lagi pang ustad viral cenah kitu. Padahal mah eueun viral eueun teu sarua keneh. Asli ibu. Viral naon viral pret. Anu panggede-gede jasana lain kuring nu panggede jasana mah ustad setempat. Ustad setempat papan henteu viral tapi amalna gede. Nu viral kieu mah cantang tu amalna gede. Gerasa engke ulem abdi tuluy ngitong dibayar, datang moal. Nari ibu suhudon gusti nu agung. Iyo geuning beungeut garoreng hate teh. Setelengas mang aduh. Kuring ulem tong dibayar datang moal. La ilaha illallah. Ari ibu ngadengekeun tadi ceramah bersih hate. Naha tuh? Heuh teh mah tinggal tanya ka nana gerhanana eta kitu sugan ceuk maneh sia teh ustad. Lamun maneh diulem teh dibayar datang moal. Abdi atuh. Tilu pahala lamun penceramah teh dibayar teh hiji kuring make mobil make bensin berarti pahala sedekah harta kuring datang ka dia silaturahmi nu teu wawuh jadi wawuh berarti pahala silaturahmi katilu kuring teh nerangkeun ilmu secara teu langsung kuring boga pahala tina ilmu tilu pahala keur kuring lamun bapa jeung ibu teu mayar kuring tapi lamun ibu bapa mayar artina pahala leungit duit meunang tinggal sedekeun kana awak eta kitu maneh deuk milih duit milih pahala kira-kira cek ibu milih duit milih pahala geus udon deui wae. Ah anjir teu tobat-tobat geuning. Keheula. Tuh. Mata kahirupan manusia teh kudu era, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, disebut ulama, era, ibu era. Naha mah geujeung era disebut ustad, kiai, ajengan teh sesebutan manusia, cantang tuh disebut ku Allah. Kartos-kartos, Pak. Kuring disebut ustad teh ku bapa, kuring disebut ustad teh ku ibu, bawa kareupan Allah, Allah can pantes ka kuring nyebut ustad. Naha sabab karakter kuring lain karakter Nabi Muhammad, hate kuring lain hate Muhammad, sedengkeun Kangjeng Nabi Muhammad ngajarkeun ka umatna, warasatul anbiya, pewaris para nabi teh nu kumaha, nu bageur, nu sumeah, nu dareh deh, alus budi, hade basa, jembaran, sabaran, alusan. Ieu warasatul anbiya teh balikeun kana awak. Kangjeng Nabi kurumuy tatangga ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana geus nepi kitu teuing. Nabi geus ceramah di bahanan doma, di tengah jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta? Doma. Kumaha ceuk Nabi? Kop atuh rezeki maneh milih kuring. Ayeuna kuring ti dieu di bahanan, jug pegat di jalan ke. Pak Ustad di bahanan ku para pemuda di bahanan dibikeun moal. Ah, garoreng deui hatena. Nari ibu hati tekuat gitu-gitu teh. Nyapa berarti urang nu hadir di dia lamun aya ustad kiai ajengan hampura entong genah teuing disebut al-mukarom tong bangga teuing disebut ustad naha can aya bukti tina warasatul anbiya nu sebenerna. Aduh insyaallah ku ceramah mah gebeg sararea da pan urang mah hayang diugung-ugung ku batur teh al-mukarom bapa ustad niriweuh. Mending ngarasa we diri urang teh nu kudu dihormat. Kali-kali mah Pak, urang teh ulah ngarasa diri nu kudu dihormat, kali-kali mah urang lah ngahormat batur. Kadar eta batur deuk ngahargaan urang teh henteu, mangsa bodo nu penting urang geus ngahargaan batur. Di dieu nilai ikhlas bakal terjadi nyaan. Teh meureun paham nepi ka dinya tah. Konsekna, konsek kahirupan Islamna hate, matak Islam teh tarima ku hate.
sahingga jelema nu narima Islam ku hate moal nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah, moal nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah, moal ngedeng-ngedeng kongkorong ka jelema nu teu make, moal nyebutkeun baju weuteuh ka jelema nu teu boga. Apakah ibu geus kitu? Kagok goreng hate sok ketambahan. Tong nyaritakeun sawah ka jelema teu boga sawah, tong nyaritakeun imah ka jelema teu boga imah, mata kamari Idul Fitri ieu teh pelajaran hirup. Idul Fitri teh bungah bahagia lantaran geus beres bulan Ramadan. Sasalaman leungeun ngan bibir kudu nepi ka sasalaman, ulah loba nanya nya teu gentos acuk nya, tah nganyirikeun teh. Ayeuna mah awak teh kuat jadi montok, nganyirikeun batur teh. Katilu pemuda keur arusaha balik poe kamari ditanya ku ibu, teu acan kana nikah hayang nonyok asli nama teh. Sensitif perasaan gitu, bener teu? Sensitif perasaan gitu. Kuring oge pansarua kamari Idul Fitri, sasalaman mah sasalaman leungeun. Ngan eta jeung pletu teh ngomong, teu acan keneh nikah teh. Wah hayang kitu eta. Oh, sidik pan sidik acan, bar ditanya. Ngan ditembot teh didi da eueuh nih. Eueuh. Da abdi mah lain yang anu ti ngaguyupuk, lain yang anu pintar sholawat, lain nu sok pangaosan, lain nu apal Quran, lain nu sok ka masjid, lain nu ngarti hadis, lain budak pasantren pijodoeun abdi teu level atuh. Hah? Urusan tiung kumaha abdi? Abdi meuli pamajikan bakal make. Urusan ka masjid kumaha abdi? Abdi ka masjid pamajikan bakal milu. Urusan sholawat kumaha abdi? Abdi maca pamajikan bakal ngiring. Tapi hiji abdi pangneangankeun nu teu beuki duit. Kajian santri salapi, kajian santri 16 tahun, rasiko saeutik mah anger jadi. Heeh. Aya teh mata ku abdi ditempo teh. Allah, ditempo teh kicep naik. Yang baru kipisan karena duit teh. Apa abdi? Konteks Islam. Komo lamun ka uleman geuningnya mun urang ka uleman keur sasalaman jeung panganten geus sok aya iraha can deuk nyusul eta teh kana hatena teh kut asa dibentar guludug gitu. Nganari kuring tara ngalawan antep we keun bae jinda ah teu kudu dilawan ku kuring geus ku Allah dipanglawankeun cetete poe isukan aya tetangga maot si Abah eta datang keur dikurbkeun kumaha ceuk kuring bah iraha deuk nyusul jodoh pati bagja cilaka lain urusan manusia. Jodoh pati bagja cilaka urusan kun payakuna Allah. Maka moga-moga urang aya dina kun payakuna. Geus pikadinya heula tah kalem. Blus wa Idul Fitri kamari deuk naon teh kikituan teh. Bulan Ramadan ngajalankeun ibadah puasa sebulan campur teh deuk naon ibu teh. La'alakum tatakun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam ya ayyuhalladzina amanu. Hei jalma-jalma nu iman, ibu ngarasa iman, kuring ngarasa iman, maka bulan Ramadan jelma iman, siap eureun barang dahar sabulan campleng, siap eureun nahan sagala-gala, siap eureun nyaritakeun batur, siap eureun tina perkara goreng nahate sabulan campleng urang dilatih sabab urang geus kawengku ku gelar ti Allah ya ayyuhalladzina amanu. Hei jalma nu ariman, kami deuk ngeureunkeun maneh tina barang dahar beurang jelma iman atoh jeung bunga deuk teu atoh kumaha nu nyebut amanu lain manusia tapi nusut amanu adalah ti Allah langsung. Mata kamari bulan Ramadan teh urang teh atoh naha dipanggil ku Gusti tuh hari ibu lamun dipanggil ku kades atoh teh ada dibere duit gitu. Kahatur ibu-ibu jemaah pengajian kedah ke kantor desa yen bapak kades bade masihan sakarung beas atoh eta teh dipanggil ku kades cing dipanggil ku Allah atoh. Gening ieu bukti nama kalah ayeuna atohna. Sahingga Kangjeng Nabi atoh ya ayyuhalladzina amanu hei jalma nu ariman bungah bebeakan naha sabab Nabi apal kontekna Ramadan teh kahiji bulan barokah, dua bulan nuzulul Quran, katilu burana diampuni dosa. Matak Nabi atoh datangna bulan Ramadan sabab Nabi umatna geus dipersilahkeun untuk dihapus dosa ku Allah ketika jalma ngajalankeun ibadah puasa. Datang we akhir Ramadan Nabi ceurik sieun tetepung ujung Ramadan tahun hareup cikan urang akhir Ramadan jebleh teu nanya aya nu ceurik teu kuring cing teh kunaon mah sing sabar keun da engke ge cenah teh bakal tepung deui jeung Ramadan tahun hareup mah mah celalin mikiran eta naon atuh mah jeung ceurik can kabedag baju si eta jadi ceurikna urang jeung ceurikna Nabi maknana beda. Diajar nahan lapar, diajar nahan dahaga,
nahan lapar jeung dahaga itu babari, Pak. Nahan lapar jeung dahaga. Bapak kamari lapar tapi aya waktu magribkeun buka, ibu ngalaparan di tapi aya sahurna, tapi tatangga urang jeung baraya urang lapar lain ku puasa, tapi lapar karena kalaparan. Mangka geus datang bulan Ramadan, geus meujeuh hate bapak, hate kuring, hate ibu, nahan lapar jeung dahaga. Poe ayeuna kudu aya peduli kanu lapar, kanu dahaga. Artina Ramadan ngajarkeun sosial kahirupan ka jelema anu sahandapeun. Well, bener. Ye nu hadir lamun diitung aya kana 400 jelemana. Tina 400 jelema lamun ngaluarkeun duit 10.000, artina geus 4 juta, Pak. 4 juta. 4 juta bikin KRT, bikin KRW, bikin KDKM. Pada DKM ieu ladang tina pangejian buka 4 juta, cek DKM keun jumaah urang bagikeun ka saha, ka yatim, ka miskin. Poe jumaah abringkeun yatim, abringkeun miskin. Yeuh kitu beas, yeuh yatim yeuh keur sakola, ladang pangajian berkah lamun aya asar tapakna. Nah, tiba reto urang pangajian nu yatim diantep, nu miskin diantep, lantaran pangajian hanya sebatas teorina. Bener teu, Pak? Har sok bisa edek ayana ge sok. Ti ibu 10, ti abdi 100, sok edek. Ngan muda-muda entong we. Nya, bisa edek sok tinggal nagih. Tar bisi di dia aya budak yatim hayang disakolakeun ngomong, da ngomong. Ustad kitu dia aya budak yatim hayang disakolakeun, moal burung disakolakeun ngan memeh kuring ngabiayaan deuk nanya heula, nari kades teu mampu. Mage jeung nitah ka Cimaung. Nari urang dia Allah ka mampu. Nyakolakeun budak yatim sasiki make jeung dibikeun ka abdi, abdi geus dituriweuh atuh cingek ku urang dieu meni riweuh teuing. Heeh nya. Tuh. Ramadan teh Ramadan disebut sahrul Ramadan. Ramadan teh sahrul Ramadan artinya bulan panas. Ayeuna panas teh. Sapanas panasna panon poe moal aya nu leuwih panas tibatan mantan dikawin batur. Nah, Ustaz apa ngarasakeun? Mantan kawin dari orang acan datang ka ulah wah kuat direraba asli itu kuat hayang ngancurkeun kana panggung ge ngan ditahan we eta hate ternyata panasna panon poe masih kena aya kipasna tapi panasna mantan dikawin batur tidak ada kipas anu tik iwati kabur Pak. Naon atuh Ramadan teh panas urang lalajoan atuh panas teh tuh lalajoan gerakana hileud hileud manasan diri ngabuntel diri sehingga panas teh tina hileud hileud ngabuntel diri 30 poe nepi ka panas dirina tapi tina panas robah bijil jangjang kukupu disebutna cing aba kamari puasa aya teh robah henda tuh kalah begang aing mah munnya kalah begang kan baik darah tilu pagi juga bayu hiudai itu juga cari diri itu baru sokil doi puasa na hileud ngabungkus diri na nolol jangjang hileud robah jadi kukupu kerja di hileud jelema sieun geus jadi kukupu jelema resep tah Ramadan kamari urang puasa teh lamun kamari urang pikarujiteun datang Ramadan jadi pikalucuan lamun kamari Ramadan pedit sumping Ramadan jadi bager ieu tah puasa seperti hileud teh patina hina jadi mulia tapi kenyataan mah urang puasa teh juga orai orai gepan cicing 30 poe cicing nyumput bijil gening kulit dirobah kulitna ganti kulitna tetep ngarana orai urang ge sieun ku orai da sifatna sifat tah eta mah mangga kumaha bapa we mangga. Nah bapa nafsirkeun puasa urang geus jadi hileud berarti kudu robah sifat lamun urang nafsirkeun puasa urang jiga orai ngan sakadar gentos acuk datang Ramadan teh pagining-gining bajuna paalus-alus tiungna akhirna teh tiung denai baju denai HP opo ngan hampura kana hutang babari poho padahal heulakeun mamayar hutang heulakeun mamayar hutang lain baju gining da wirang piknik ka bedag aya mayar Bang Emok henteu ari weuh kala di tempat teh jeung kasaliniran itu. Jadi orang mah puasa kamari teh pajujur karek ganti kulit, can robah sifat, can robah wujud, can robah bentuk. Anger we nu haseum beungeut balik deui kana haseum beungeut, nu pedit kembali deui kana pedit, nu ngomongkeun batur ge kembali deui tanggal hiji geus riweuh. Da eta mun sabulan jempe biwirna, nah tanggal hiji wah bacetrot piak atuh Pak.
beak deui atuh ladang Ramadan teh berarti hampura karek bisa puasa seperti orang. Ku sakitu ge lumayan lah. Kan waya nu nganeuleuy mah Allahnya ngan kudu aya tina hate hayang ngarobah sifat. Sahrul Ramadan, bulan Ramadan. Dua sahrul barokah, bulan barokah. Tilu nuzulul Quran, tempat datangna Quran tepatna tanggal 17 Ramadan, maka Al-Qur'an datang ka Nabi Muhammad sebagai mukjizat. Beres we Ramadan, nahan lapar jeung dahaga, naon hikmahna? Kudu peduli kanu lapar, kudu peduli kanu dahaga. Sagedeung deui usum halodo, tukang tani tong sarakah teuing ku cai. Naha? Apa nu tadi? Nahan lapar, nahan dahaga. Kudu peduli kanu lapar, kanu dahaga. Hiji. Kamari Ramadan masjid pinuh kunu tarawih. Ayeuna kumaha teh geus opat poe? Heh, kembali ke laptop. Heuhnya. Mata gambaran lalakuan hirup sok Bandungan dina tarawih. Wah pak, urang ti hotat ngadoa geuning ka Allah ti subuh nepi ka isya. Beres isya deukeul tarawih deg-deg ngadoa celeketek teh pak urang ngadoa beak ti subuh nepi ka isya. Nah ada ku si itu mah Allah langsung ditelepon nepi ka nyiap ti kencat make risting ditelepon Allah langsung urang penta nomor HP na. Deg-deg pan urang teh tarawehan tah bisi di dia aya pa ustad aya pa kiai kudu bijaksana nalika urang jadi imam reret ka tukang jelema nu teu apal Quran maka nu dibaca teh juz amal we al-ikhlas anas al-falaq nu kitu nu kudu dibaca teh ieu mah atuh hareupeun anu bodo nu dibaca al-baqarah puguh nu pepelengkingan nu ape penyeri beuteung teh bari tukang sarokaat wae geus hampir 10 menit Alif Lam Mim kumaha cenah tukang wah bahaya artina imam teh kudu bijaksana kana pangabutuh jamaahna lawal tahfidz Quran nu dibaca 30 juz sapeuting nepi ka tamat tarawih nepi jam 3 subuh bakal kapake moal pak dreg-dreg nepi jam 3 subuh nu tarawehan pelengkingan geus gegaro karek ge iya kana bodo juga amin dan nyiniran bubar di masjid jijing kerungan nyeri suku isuk nanti Allah di ke masjid sinta mang nanti ke masjid wah imam nerada gelo imam dicarekan kurumui wa jeger imam eta datang digemuk entong cenaman entong imaman di dia juga tiangan masjid mana di dia mahusus rek di imaman kuno hade nu disebut nu hade jeger pak maka tato deg-deg imaman nu dibaca al-ikhlas wahaben hayang eta geura rakaat kagenep beureun Anas ngan ngarerek teh laka tukang da poho deui wios cenah kulhu deui eta cek jamaah lajeng we cenah lah. Nah ada jam 8 anggus tarawih pada muji terus angka cenah maneh nga imaman kuat hade kitu disebut hade teh naha tereh pak inilah Indonesia. Ibu inilah tata majemuk dina Ramadan teh majemuk ah subhanallah Gusti kembali atau kepada Idul Fitri datang na hiji Sawal manusia disebut Idul Fitri tandana takbir tahmid tahlil pan gujur sampai peting Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar Allahu Akbar walillahilham Allah enggak batu Allah ngomongkan batur bisa yang nuki hese Allah kuat ewe suaraan Allah edek mo tuh antep cenah takbiran berarti lamun geus aya eta tanda bahwa urang teh Idul Fitri kembali kepada kesucian atau bunga-bunga nama gejeng bunga geus coplok tina Ramadan eta mah versi budak ngora versi barudak nu di kota balik ka dieu tah takbiran make bedug duh lupak dung duh duh Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah wallahu akbar versi budak ngora da versi abah malin kitu Allahu akbar Allah ta eta versi abah hu akbar Allahu akbar la ilah napas ponok eta panjang keneh pan jadi angka panyambung eta ha ilallah mah aya eta deh versi budak ngora jeung versi kolot Nah, ada berebetan di tukang barisan kedua. Lain budak ngora, dah bisa aruh budak ngora, dah sarare. Di jam 11 peting,
olot deui Allah. Akbar Allah. Akbar Allah. Akbar la ilah. Anger we kumaha nu dihareup eta ha ieu leuleuk wat meuh haben we eta. Versi kolot. Geus tong dipermasalahkeun antara persina antara nadana, tapi aya naon eusi di jerona. Idul Fitri kembali kepada kesucian. Hiji takbir, dua tahlil, tilu tahmid. Allahu Akbar, jelema nu kembali kepada kesucian mengakui bahwa Allah nu Maha Agung, artina kasombongan teung dikukut. Matak jelema nu kembali kesucian mah hatena teh teu pernah nyombongkeun diri. Nah, kembali kepada kesucian, urang datang ka dunya orok beureum disebutna huntu eueuh seuri tapi lucu, tapi nini-nini beak huntu seuri ke artinya geus aya virus-virus teh, Pak. Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, artinya kasombongan tong dikukut. Inilah Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Kasombongan ulah aya, da Allahu Akbar mah Allah nu Maha Agung. Kahartos ibu nu pika dinya teh. Dua, la ilaha illallah, teu aya deui pangeran anging Allah, teu aya nu kudu diaku salian teh Gusti. Benghar dibengharkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, daeki didaekeun, maka nu ngaran hirup la ilaha illallah teu butuh pengakuan batur, teu butuh sanjungan batur, teu butuh pamuji batur, da kabehanana ge la ilaha illallah atas nama izin ti Gusti. Dua tah. Sok akur-akur kana hate tah. Lamun hate geus leungit sombong, geus sagala rupa dibalikeun ka Allah, kembali kepada kesucian. Nu katilu, walillahil hamd, sagala puji kagungan Gusti. Geus leungit sifat hayang dipuji, leungit sifat hayang disanjung, leungit sifat hayang dipuja-puja. Matak jelema biasa-biasa bae, teu kudu nyanjung batur, teu kudu muji batur. Naha di sisi eta jadi asa kapuji lantaran loba nu muji. Leuwih hade bapa dihina batur, nyegruk hareupeun Allah daripada urang dipuji jajaka kakan seserian tapi nukang nongong ejeng Allah. Cicing-cicing rada hese ieu. Leuwih hade ibu dihina, dipitnah, dicaci, ibu ceurik dina sajadah hareupeun Allah katimbang ibu dipuji tapi ibu kaluar tina sajadah nukang nongong jeung Gusti Allah. Matak isuk lamun ibu aya nu ngaledek nu ngahina nu nyaci nu maki tong dicarekan. Nuhun geu. Nuhun. Bisa teh ibu mun dihina ku batur nuhun. Si jiga bagong nuhun. Ya ieu teh irung wat deple nuhun. Hese. Naha make jeung nuhun? Lantaran Islam ngajarkeun bapa ngahina kuring, bapa ngaledek kuring, bapa mitnah kuring, artina Allah keur nyaah ka kuring. Sabab aya dosa kuring nu teu bisa dipupus ku salat, dosa kuring nu teu bisa dipupus ku puasa. Eueuh deui carana mupus dosa kuring ku cara dihina batur. Matak hakikatna jelema nu dihina itulah jelema nu dipilih ku Allah, leungit dosana lantaran panghina batur. Matak jeung basa kuring aya nu ngahina nuhun, artina Allah keur milih urang dipupus dosa ku pangledekan batur. Hese pan nepi ka dinya teh. Teuing nya teuing nepi teuing moal ilmu urang nepi ka dinya. Da kanyataan mah dihina batur teh amek atuh. Walillah ilham. Naon nu disombongkeun gedong sigrong balik nama jarang kedong, mobil mewah dianterkeun ku pasaran, sawah lega dikubur mah dina sawah batur bari eta ge meunang hibah batur. Jadi naon nu dibanggakeun? Ternyata lapat Idul Fitri leungit kasombongan, ulah aya diri pengakuan, katilu balikeun segala puji ge kagungan Gusti. Itulah syarat Idul Fitri kembali kepada kesucian. Ada kade ah. Omean mah hate, omean awak mah bebari ibu, ibu hayang golis, diwedak, di lipstik, tuh kata ong, gua abdi tika jauhan golis teh, yang tika deketan, diwedak, di lipstik, nya hayang gelis enteng, tapi nu hese mah gelisan hate, itu saeutik wedak na kanel, bibirna beureum, tapi hasil pamatu, berarti si eta aya nu leungit, naon akhlakna. Nah batur dengar ragangan wedak moal, batur ngahargan listrik moal, tapi batur pekal ngahargan karena akhlak. Maka nu kudu kurang diomean lain banget banget teuing tah akhlak gereget atuh da bener tuh bu. Ayeuna awak ibu eta ngareneng awak, ngareneng awak, pertanyaan anak ngareneng jeung hate na teuing. Nah eta rulet reret karena jam tangan batur si eta mah jamna teh geus anyar deui. Eta teh awakna teh ngareneng teh
berarti hate mah keur teu ngarene. Bapak di masjid ngarene, ngarene. Nah ngarene jeung hatena teuy. Teu saeutik awakna ngarene, hatena mah teu ngarene. Bubar di masjid ngomongkeun salat batur, si eta mah nyai salat teu utek-utekan kitu. Heeh, culang-cileung asa teu kudu kitu nu ngaran hirup. Kunaon make jeung kudu merhatikeun batur awak urang ge? Perhatikeuneun ku awak urang. Jelema nu luhur elmuna bakal sadar bodo dirina. Jelema nu wawuh ka Gusti Allahna bakal poho kana kageuleuh batur, bakal poho kana kangewa batur, bakal poho kana kacua batur, bakal poho moal nyeri hate nalika kena ku pangledek batur. Naha wawuh jeung hikmah ti Allah? Ta ibu-ibu, ibu-ibu lamun boga salaki goreng, ye goreng. Simpulkeun jelema goreng. Leutik, hideung, jeding, petot, irung leutik, kumis leuweuy leungit. Pan keur ngomongkeun no goreng. Tuh. Cicing, hek nikah jeung ibu, keuntungan besar keur ibu-ibu nalika ibu meunangkeun salaki nu goreng. Palebah mana untungna? Nu goreng mah moal hayangeun salingkuh. Naha? Da moal payu da goreng. Ieu teh hikmah, Lur. Toong ku bapa dina kitab Al-Hikam, ta ieu teh hikmah eta maksud guring teh. Dina Al-Hikam kan eta anu dijelaskeun. Hikmah, ha benernya. Madak, coba ibu lamun boga salaki kasep, mun nawayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga Nanagrahana. Naha ibu bakal jongjon lamun boga salaki kasep, moal init usaha dituturkeun, ti sawah rada telat dicuriga. Naha rada keueung, bener eta kasep, bener. Na arek ngalebokan kasep rumah tangga. Madak wayahna, mending kene boga salaki nu goreng, ba. Aman pak, bilih bapak badai salingkuh, ah moal mah moal, naha biheung payu. Inilah hikmah. Lamun diantara riungan urang di dieu aya nu sangsara malarat rosa, tah nu sangsara tong nyeri hate, tong leutik manah, dihina, diledek, dipitnah, dicuakeun ku batur, mangsa bodo peda urang sangsara eueuh hargana, peda urang sangsara ditudingna. Tenang, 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 hareupeun Allah ieu nu pangmulyana. Naha moal ditanya hartana, dipake naon, di mana harta artina teh diragangan ku jelema karena sangsara, hareupeun Allah mulia karena moal ditanya harta di mana jadi pake naon. Tapi nu beunghar wayahna kudu siap-siap, kudu pinter ngajawabna, di mana harta dipake naon. Nu miskin lamun malaikat salah nanya, di mana harta dipake naon, eta nu miskin kuat pede, ai malaikat geus nu nyaho teu gableg. Nepi ka nu miskin mah wani ngalawan ka malaikat. Nu beunghar mah ditanya ku malaikat, di mana harta dipake naon, ngagebeg bebeakan. Naha apal hartana dipake judi, apal hartana dipake tepugu, apal hartana dipake muli awewe, apal hartana dipake awuntah, tapi nu miskin lain teu hayang beger ngan teu gableg duitna. Nya hikmahnya. Bisi di dieu aya anu sangsara nepi ka tuang hese, tenang ibu tenang, di akhirat ibu mulia. Di dieu lamun aya jelema beunghar tong sombong-sombong teuing, di akhirat bakal ngadegdeg lamun teu bisa ngamanfaatkeun eta harta. Weh, huh. Bener ya. Nah, atuh hirup mah matak cekuring ge, naon harta? Ah, kitu kan. Asli. Matak poe ayeuna, poe ayeuna. Naon? Naon? Teu boga duit, leuweul lamun loba nu hajat, tong mere, anggur menta ka nu hajat teh. Oh, kejung kudu mere teu gableg teh. Mun kujung da lieur, deuk teu lieur kumaha atuh da hayang mere wae. Padahal anu dititah mere mah jelema aya, aya nu teu gableg mah tong mere, antep we. Lieur da teteh mah atuh teu lieur kumaha melaan ka hayang, hayang naon, hayang mere. Padahal sangsara mah antep batur hajat paduli ngaliwat teh urang. Tuh eta era, make jeung era. Teu bae. Mata ka hayang teh nu hajat teh kudu karena Allah, nu miskin teu mere teh bere konca atuh. Lain ieu mah nu miskin teu mere rajin dibere konca mehna dipiceun opat hiji. Parah hajat kitu patut teh. Ah nempo amplop. Ayeuna pan amplop 50, mihna 5, botan hiji, minyak hiji. Nah, di amplop 25 dicokot botana hiji.
kadang bisa aya anu kitu di dieu. Teuing artinya ho. Teu ancrub ka dinya mah. Hikmah pak nu kudu dilalajuan ku urang teh adalah hikmahna naon. Bapa dihina, bapa diledek, naon hikmahna? Urang jadi embung ngahina batur, mung diledek ngaledek batur. Naha geuning urang dihina teh nyeri, ta eta hikmahna. Ibu sangsara, bapa sangsara, naon hikmahna? Leupas tina hisaban dunia. Coba nu beunghar dihisab bab dunia. Geus ngadeg-deg nya. Heh bener? Capek lur ah. Ternyata hirup teh sarua kitu kene. Matak teuleum atuh ka jero teuleum. Poe ayeuna jelema dihargaan karena gedong sigrong mobil mewahna. Zaman Nabi nu dihargaan jelema karena amalna. Poe ayeuna jelema dihargaan karena gede hartana. Bandungan ku bapa tuh nu diluhur 271 triliun koruptorna, tapi yey masih kena dijaga, dihargaan, disanjung, dipuja-puja, padahal bangsa rakyat leutik anu sangsara. Saha nu ngajagana, saha nu malirena, saha nu ngahargaanana. Poe ayeuna urang geus dibalik ieu otak, loba ngahargaan karena hartana kajeun ka bangsat, tapi naha nu miskin anu jujur tara pernah dihargaan. Well, ta. Sabio atuh da. Bener nya? Oh. Keuheuh. Bari gintini deui. Ayeuna Nabi mah beunghar ngan katempo miskin, ari umatna mah miskin ngan hayang katempo beunghar. Mata gening kongkorong dijual waktu corona, gelang dijual, tapi ayeuna teh make keneh, ternyata kongkorong teu bisa diecklok. Naha da tina lajada ladang tina caode. Kunaon jeung keprok segala deh. Kunaon ari Ibu? Ye saha tah cen teuing ah. Teu nyaho. Deuk diecklok teh cing teu tamu teh eta kongkorong teh. Ah cenah warisan padahal mah eueuh suratan. Anu saminggu sakali teh geuning kudu init ka pasar di Konengan deui. Nah, siapa kustad nepi ka apal nepi ka dinya, aban abdi sok nempo. Ternyata Pak nu ngaran hirup bungah mah aya dina syukur. Yuk lah urang teh kajeun sangsara sing syukur, kajeun teu boga duit sing syukur, kajeun sagala rupa nu kajadian sing syukur. Sangsara bersyukur ku sangsarana, keun bae pa barang dahar eujeung uyah, nu penting jag-jag atuh sare dina samak, nu penting tibra. Daripada sare dina spring bed meunang ngiridit, moal tibra-tibra da isuk ge bakal anu nagih. Bener ya? Asli sih percaya guguru hirup teh kana sangsara, anu sangsara mah adem ayem ngaroko anu bakona bau reungit paeh di ditu da eta hangit geuning bau bakona teh bau belenok reungit ge barorah yang nyocok kabur we da sidik eta ku bau nagi atuh tapi pancageur awakna barang dahar nu miskin teu diatur aya taraje dahar heu iwung aya kalapa dahar naon dah heu iwung kalapa. Aya bogo dahar, coba nu beunghar geus apik barang dahar ge. Teu kengeng nuang daging, sieun darah tinggi. Teu kengeng nuang daging domba, darah tinggi. Daging hayam, kolesterol. Daging sapi, sieun antrak. Euleuh gedong sigrong mobil mewah, aya dahar jeung uyah. Coba si miskin geus teu loba kakeung, leres sepuh. Ngarokok, jag-jag we si miskin. Nu beunghar mah rireun cenah ngaroko, da sieun paru-paru, sieun ku paru-paru. Lamun maot nu beunghar keung, pamajikan geulis keneh, harta loba keneh, anak juga lah keneh, coba nu miskin bah, sia kumaha nu maot isuk paduli, geus bosen di dunya ge nepi ka eueuh hate goreng ieu kolot. Heueuh nya. Ieu teh hikmah lur, mata kurang tong ngahargaan batur ku hartana bisa jadi anu patut ku urang dihargaan karena si ieu nu teu boga hartana. Mata alus nu deukeut jeung jelema miskin, nu wawuh jeung jelema yatim. Ieu nu alus mah pa, lain nu deukeut jeung jelema beunghar lain. Da lamun urang deukeut jeung jelema beunghar mah urang boga imah hiji batur dua bakal panas hate. Si itu geus dua, urang boga mobil hiji batur geus dua. Batur geus dua. Cobaan ibu boga mobil hiji gaul jeung jelema nu teu boga ban bana acan. Bakal bijil rasa syukur nyaan. Mata kabunga hirup mah dina syukur. Nggak usah lah setengah tilu yoi pro di dia mah ayah mustami teh protes kak ustadznya ih nah hayang nepi ka jam sabaraha hayang nepi ka maghrib heus oke marane sorangan urang marek balik
da beres ti dieu ge abdi rek kaci surupan di surupan masih kena aya deui yeuh aya deuk matutur-tutur kitu sa ta ieu teh nana gerhana ibu nana gerhana hah si Qodir kade salah ieu teh ngulum Qodir cenah ba nana gerhana ya sanes nana gerhana nasaha nu ngomong si Qodir maknya banget kieu disebut si Qodir aduh kurang oh ayah namanya nu sami di dia nana oh nana Qodir oh jadi ayah oh abdi mah nana gerhana eta mah nana Qodir cing atuh Qodir oh ayah sami oh teangan hiji daya tu ngaranana nana menang gelas lah da ngaranana mah unik pak ngaranana mah unik nu teu menang ku batur jadi menang ku nana ulah saomong-omongna mun lain omongan ulah secokot-cokotna mun lain cokotan ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkahan ulah secabak-cabakna mun lain cabakan ulah secabok-cabokna mun lain cabokan nah sok ka dieu meunang coba tadi Qodir ulah secokot-cokotna mun lain cokotan Qodir da genah atuh pak ampun matak ah nges ada yang mau dirobah ngaran anger dek nana gerhana kan bayi tong disebut ustad kan bayi tong disebut kiai kan bayi tong disebut ajengan nges we lamun bapak ka abdi ngaku anak pek abdi teh anak bapak lamun saluhureun ka abdi anggap meren adi lamun ibu ka abdi anggap dulur itu pemuda tuh nu di Bandung nu di Jakarta anu keur urusaha di luar doakan ibu sing sukses da gening eta maranehanana teu poho aya ge sukses balik di kalemburna deredeg ngayakeun acara kieu nya pan urang dieu mah biheung meun ah lain seuri da apal cina rarayana ge tuh sok doakeun sing sarukses barudak nu urusaha kaluar teh saminggu deui meureun bakal kaditu deui ka kota deui sing sarukses nu usaha itu jeung ieu na sing sukses sing beunghar geus beunghar supaya inget kanu miskin sing pinter geus pinter sing inget kanu bodo sing jadi pejabat geus jadi pejabat sing eling ka rakyat sing jadi ustad sanggeus jadi ustad bayahna kudu ngoncoran awak-awak jalma anu teu apal kana ilmu agama tuh leres pak ayo geus leres mah ngeusan ya iya iya nana gerhana ya iya nah dina YouTube oh aya dina naon deui na TikTok oh iyo geuning nu meakeun kuota salah kitu iyo tah na video titi saha teh acis di angge kuota titi saha ibu ti caroge aduh ridoan eta salaki ibu dibelikeun anak kuota hek izin heula engke boro-boro pake meuli kuota pake dangdan ge ulah lamun salaki teu ngijinan da eta atuh ibu panyakitna hiji aya duit ti salaki aya dangdan keur batur oh wios lamun nonton anak gerhana mah lamun nulain tong alah lebih ke gitu eta ancaman ti salaki wios anak gerhana mah mun nulayan entah kumaha ibu lah deuk beak 100.000 sabodo lah heungan anu ulah teh duit ti salaki dipake dangdan keur batur aduh kudu alus mah duit ti salaki pake dangdan keur ta eta pamajikan nu bersyukur teh duit ti salaki pake dangdan keur salaki aya kanyataanna duit ti salaki kadang-kadang dangdan keur batur mana bukti kauleman jiga ratu di imah jiga babu nah aya di kamar kuat jiga hantu kusagala dipake geuning beungeut make pupur panon make bonteng bibir make tomat kuat asa ngekepan jus pak ampun atos ahnya ibu gerawal langsung gera nyangu gera masak caroge siapkeun nilai ibadah teh eta lain sakadar nilai ibadah pangaosan bungkul tapi ibu kudu inget kana kewajiban kanu jadi salaki tong betah-betah teuing di dieu salaki ngap-ngapan lapareut hadirin kaum muslimin bapak miwa ibu sadayana para tokoh sadayana, para ustad, para kiai, para ajengan, khususna oge ka para pemuda, ya, para pemuda. Muga-muga urang dikumpulkeun ku Allah kalayan kumpul anu pinuh ku rahmatna.
Moga-moga urang sadayana alam Padang poe panjang nagara Tanjung Sampurna aya dina kasalametan dunia akhiratna lahir jeung batinna. Harta benda urang sing barokah, ilmu urang sing manfaat, umur urang oge moga-moga dicatet ku Allah jadi umur anu bener-bener ngandung manfaat keur balarea. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana. Paralun anu kasuhun ninggal hindu dipamri hampura nu katedda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan kembang senetik sebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku luqouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.